Malam Jumat teh ngimpi urang teh. Ngimpi naon? Nepikeun ka 3 kali eta ngimpi. Dina Hade. Sapeuting teh. Tilu Hade kali. atuh euy. Ari anu kahiji eta mah ngimpi na teh aya anu mere duit. Lima gepok tah. Di dieu hiji, di dieu hi dua, di dieu dua. Loba meureun nya. Loba. Dapuk reuas urang teh koreja teh hudang. Panasaran. Aya aya di Penasaran kurang kecapaan. Di dieu eueuh, di kodok na pesak eueuh, nu hareup nu tukang eueuh. Ah, diomongeun sia teh. Udah pokoknya ge ngimpi meureun. Pokoknya ngimpi. Oh. Mata ah sare deui we urang teh. Ari anu kadua, nah urang teh pas sare teh ngimpi deui sarua. Eta mah aya anu mere emas ka urang teh. Wih, hebat tuh. Nya eta urang saking ku atohna korejat deui we urang teh penasaran di sarua. Kodok na pesak eueuh. Dan ngimpi teh diasupkeun kana pesak. Heeh, ingetnya. Kot heueuh inget capaan di dieu eueuh di dieu eueuh. Ah. Diomongeun deui wae ieu mah ngimpi dasar. Lapur we nya nu kadua ge. Heueuh lapur. Ah, atuh lain milik Geus we euy. Harita teh sare deui urang teh. Giliran nu katilu eta mah Ngimpi naon? Ngimpi busiat urang teh. Eta urang korejat deui hudang. Da disangka mah ngimpi cerita tadi oge duit eueuh. Moal aya nya. Eueuh moal aya da ngimpi tadina teh. Heeh, bener. Kurang teh penasaran pas hudang teh. Ah dicabak we ka dieu ka tukang. Ari pas dicabak teh di dieu. Cepel. Ah, busiat. Heueuh. Aya di kieu teh. Bau ari ngimpi busiat nyaan ari ngimpi nu mere duit jeung emas eueuh. Ah, mana mah. Coba mana mah ngitung carita teh ah mana mah.